Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jilu urang murid paguron tinggal ronahan kanjeri patemalan. Silih susul ting cerengkang katukang pada rubuh ngababengkang maring lemah. Cengkang kebut, cengkang kebut, kebut. Purbaya siruyung wasi wulung mancu dinatang tunganana bari ngumbar caritanana. Ya cek deweke naon ku sagaprakan Sleng Ciluan bakal pada rubuh. Kamampuan Sleng Ciluan teu beda ti bebenyit kasagedan pedok Sleng Ciluan eueuh hartina mangsa kena kana anggota badan deweke euy. Cing soledat leueur teu mampu nembus kana kulit deweke. Sleng Ciluan percaya inamanya kana kahebatan ilmu silat deweke. Hasok ku Sleng Ciluan bejakeun kasih jadi sakti. Dewek bakal datang acorang. Siap-siap kasih jaka sinangling. Pamajikan anak saya umbang anti. Bakal dibawa ku dewek. Bejakan, bejakan. Dewek purbaya siruyung wasi ulung. Utusan anak kiwa rangkas datang rek bawa saya umbang anti. Asok harudang Sleng Ciluan. Gancang bejaan si jai sangri. Tilu urang murid paguron dina kayaan ting salangir nahan kanyeri pada ting karoneal hudang. Tacan oge tilu urang murid paguron arindit harita aya cirim anu ngacoreat datang saterusna mancu dina tangtunganana dihareupeun purbaya. Jodela cilung calagedeg. Jalma anu anyar make baju dina wanda pendekar Tiongkok kawilang lalaki geus aya umuran pangawakan ngeusi. Dina tonggongna ngadaprok pedang. Kulit koneng panon sipit. Salah saurang murid paguron harita ngareret kanu anyar datang bae nyarita. Jeringan aya engko datang ke sini kok. Aya keributan ieu teh kok. Bari ngareta murid paguron anu ditanya teh terus kan jawab. Hayo. Kuwi terus sarang pesinguhan. Sama ini orang kurang aja ini orang. Yang hina-hina sama kuwi si jadi sakti ha. Kurang aja. Terus sombong sekali ini orang. Hayo. Makanya kuwi sekarang latang. Terpaksa ikut campur ha. Sudah dari tadi kuwi perhatikan keadaan di sini. Orang seperti ini memang harus dikasih pelajaran. Tapi kade hati-hati kok, ilmu silatnya kawilang hebat kok. Haiya. Oke, atuh. Oh, tadi oe sudah diam. Permainan ilmu silatnya. Biarkan oe kasih pelajaran sama ini orang. Kurang aja ini orang. Eta murid paguron anu keur nyarita jeung anu anyar datang terus musirkeun panetepna kapur baya siruyung wasi bulung bari sumengir nahan kanyeri harita terus nyarita. Ah. Purbaya. Singko kuat linglung teh. Pendekar Tiongkok ti Batawi ngahajar datang ka dieu. Anjang sono nepungan si jadi sakti. Pupu paguron jari jimandiri. Geus dua poe aya di dieu. Simpati jeung ngahormat guru kuring. Tapi Andika mah kalakang hayana bebeakan. Maehna kasinggung ku sikap jeung caitan Andika. Purbaya musrikeun paneuteupna ka kuat linglung bari tos nyarita. Hahaha.
Silaing teh tamu ti Batawi kuat linglung. Silaing memang geus linglung kok. Sabab jauh-jauh ti Batawi datang anjang sono hayang pangih jeung si Jari Sakti Sagarupa. Rek nanahon atuh ku kamu teh petet. Pendekar Tiongkok penosero si ah. Silaing tarik pipilun kana ieu urusan. Dewek ieu. Ah. Dewek ieu purbaya siruyung geus simulung. Kasub jago anu geus boga ngaran dirinya kajawaran. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan purbaya anu sombong jeung henteu ngacenan ka dirina, puguh we kuat linglung jadi kasinggung. Harita bari malas teteupan purbaya tos nyarita. Hayo. Kamu wocu-wocu kurang ajab dan sombong ha. Weh terus jelang tersinggung sama kamu orang Purbaya. Dasar si lima kilo ha. Weh malah tang silaturahmi sama si Jali Sakti. Bukan mau cari pemusuhan, tapi cari persahabatan. Ngabanyakan dulu, ngabanyakan baraya. Begitu Purbaya, kilo. Ngomong ke cadel kawas gitu si Laing Mako. Buka ngaran kuat linglung deui. Anu macak ayeuna rek dibilun kana ieu urusan ge lantaran si Laing linglung oge kok. Mending kana beunggeus bantok si Laing montong bilun kana ieu urusan. Si kan heueuh we sia make baju pendekar jeung mawa pedang sagalupa. Goblok ilmu silat naon sering teh kok. Rek kabela murid-murid si Jari Sakti ha. Hayya. Oh. Kamu orang tidak bisa hargai orang lain ha. Wege ngerti atu. Sama omong kamu boleh bayang. We cuma walau bisa omong. Sin salah gitu. Gitu. Gitu, gitu eh. Rek bisa ngomong kumaha. Cadel kawas gitu mas kok. Mursi lain memang reka bela til urang murid paguron. Hasok pesat siata pedang teh. Ling ngada pro gitu ae. Buktikan kemampuan ilmu silat si lain teh. Kuat linglung. Si Laing mejrel siang ngalawanan dewek mah. Kuat linglung geus teu bisa nahan de diri. Langsung harita nangtukeun sikap napi kentaru ngayunan purbaya anu geus ngahina terus-terusan ka dirina. Kuat linglung langsung harita mesak pedang anu ngadaplok dina tonggongna bae terus kabangun pasangan. Musilkeun panetepna ka purbaya terus carita. Hayya. Orang seperti kamu tidak bisa dibiarkan, ha? Gue mesti kasih pelajaran sama kamu orang. Baya, baya, kilo. Kamu jangan anggap penting gue, ha? Sekarang gue buktikan kemampuan bertarung melawan kamu orang Purbaya. Hahaha, kawas, sengko adu ambun. Montong lo mengabaco, sengko ah. Liur kaing nauge. Asok buktikeun sia kamampuan ilmu silat si Laing. Dewe kayang nyaho kaibatan silat pendekar Tiongkok. Pikeun ngarubuhkeun mangkul ka si Laing, dewek moal make kudu hese sia sengko. Eta pedang moal mampu lembus kana kulit aing mah sia. Kurang aja. Kurang aja. Hayya. Kurang aja kamu orang. Terus-terusan hina we ha. Terima serangan tu. Hosi siang. Hayya. Jurelat, cilung, kuat linglung harita majuna rajang bari matakeun pedangna. Purbaya satadina mah moarek nyingkahan panarajang lawan. Sabab mun sabetan mata pedang kena kana anggota badana bisa dipastikeun bakal nyorenat pedangna pangaruh tina tuah kasakten sabuk kulit bajra malela nu dipake ku manehna. Tapi Purbaya siriung geus siwulung jadi ngaranjuk kaget. Sabab anu jadi sasaran panarajang lawan tetela lain anggota badana. Tapi tungtung pedang lawan harita disabetkeun ngarah kana sapasang paruna Purbaya. Harita Purbaya inget kana caitaan ti Ki Warangka samemeh indit. Sapasang panon teh mangrupa titik kalemahanana. Sabab henteu bisa kalapis ku kakuatan tuah kasakten sabuk kulit baja malela. Sabuk hiu gelap. Siut. Cuma, los.
purbaya ngajrelat pindah tempat. Kuat linglung agentak diluncat musuh tepus ku panarajang susulan. Muru ka purbaya nugis pindah tempat. Kacepetan gerak panarajang lawan tetela tetap ditujukan karena sepasang panona purbaya. Kapaksa harita purbaya nyabut riung wasi wulung senjata anelanana. Bari ngagajeng luncat purbaya nakis pedang lawan kuruyungna. Siu kiu kulap, siu ser kiu trang. Jari jeng, kuat linglung hajari jeng kadoro mundur katukang, balukar tina bantrokan pakarang. Kitu nanti lantaran tanaga purbaya jadi rosak. Lantaran pangaruh kekuatan tuah kasaten sabuk kulit bajra malela. Kuat linglung macu kentang tunganana bari musirkin panetip nak kanujai lawan. Sila yang mendasar linglung sengko. Tarung teh kalakah ngarahkan nama tas sekoplok. Tarung nak lu balik atuh sila yang teh. Sabat tak beheng. Beheng dewek sabat tak tak dada dek beteng. Sok. Lain kalau kau ngalah kena mata aing. Eh si sanggup kalau undur-unduran. Maju deh si sanggup. Beheng masih kena sanggup mata lu ngelawan dewek sia. Haiya. Gue pasti akan teruskan pertarungan ini. Jaga seranganku. Haiya. Haiya. Sudahlah, cileng kuat linglung maju di narajang. Kacepetan gerak jeng daya panarajang nak lebih dironjatkin. Nu jadi sasaran panarajang nama si kene tetap sepasang panon lawan. Purbaya harita ngimbangan karena panarajang lawan. Ruyung wasi wulung senjata anelanana. Pake nakis pedang lawan. Siuk hiu gelap, siuk. Set hiuk kagang serigig kuat linglung ajari jeung dikadorong mundur ka tukang mangsa dua kali bantrokan pakarang tapi kuat linglung geleng jago anu gampang kitu bae diungkulan lawan bisa katingali dina ilmu pangenteng badana kitu deui dina tata gerak ilmu silatna dina ngulinkeun pedangna. Anu matak purbaya ge teu wanieun nganggap enteng ayeuna mah. Sabab anu jadi lawan tetela bangun anu nyaheun kana titik kalemahan manehna. Nu jadi lawan sasaran panarajang teh tetap sapasang panona. Purbaya siruyung wa siwulung harita merhatikeun lawan anu geus kawangun di pasangan. Harita purbaya ngagerendeng ngomong sorangan. Haram canlah ya si linglung itu. Ia mengkeluk tetela panarajangna terus ngarahkan sapasang mata aing. Untung mata aing can kabeunangan ku si kurang ajar. Siga nu geus nyaho kana titik kalemahan aing. Anggota badan mah eueuh anu jadikeun sasaran panarajangna. Kudu bisa sagancangna ieu hungkulan imang keluk teh. Ngarah bisa gancang pangge jeung si jari jeung si Jaka Sinangling katut si jari sakti. Sabab ku aing geus bisa katabak si Jaka Sinangling jeung si jari sakti bakal tarung jeung aing. Sabab baehna tangtuna oge moal mikeun mun aing manganti dibawa ku aing. Sanajan diberi kekuatan jeung kamampuan ilmu silat lingkar jagat saukur sapal bagian tapi aing boga kayakinan. Aing boga keyakinan bakal mampu ngungkulan si petet kuat linglung. Purbaya harita terus nyarita ditujukeun ka kuat linglung anu jadi lawana. Ilmu silat si laing lumayan oge kuat linglung. Tapi si laing kudu ngarti sia. Oh jadi tuh, nah dewek make kudu ere jajatin kumangkeluk anu linglung. Sakedeung deui si laing bakal dirubuhkeun ku dewek sasengko. Aya. Kamu terus sina we ah, Bubaya, kelo. We tilah bisa terima ini. Sekarang pertarungan ini harus dilangsungkan, ha. Harus dilangsungkan. Aya. Sebentar lagi kamu orang akan menyesal, Bubaya. Ngomong oge teu bentes.
Buka karap hayang ngerubuhkan dewek. Nah, ali saling sengko. Ngimpi, ngimpi, ngimpi sengko. Bisa mahu aing ta. Bujur si lain munepikin ka. Bisa ngerubuhkan aing mah. Asok siya maju deli pendekar cadel. Tak bisa nyebut R. Haiya, kurang aja siak kiro. Lah sakit sekala buang pedangku. Faya kiro. Haiya, wosu. Haiya, haiya. Jurela, celung. Kuat linglung maju dina rajang anu jadi sasaran panarajangna sabetan pedangna tetap ngarah kana sapasang panon lawan. Semuk hiuk siup datang panarajang lawan. Purbaya ngagiwar saeutika gigir bae nakis kuruyung wasi wulungna. Sat hiuk tang. Kuat linglung narik di pedangna terus nyusut tebus ku panarajangna. Tung-tung pedang nangarah kana salah sahiji panon lawan. Purbaya anu ngagunakeun ilmu silat lingkar jagat harita mampu ngalakukeun gerakan anu bareng. Nakis pedang lawan senjata ruyungna. Bari peureup leungeun kencana ngubus nyusup di antara celah kosong nu teu kajaga ku lawan, peureup kenca Purbaya ngagedor kana dada lawan. Syuk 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 syuk. Hiu tang, sat hiu jebelak des. Kuat linglung pendekar Tiongkok teh hari tangat geruk nahan kanjeri beringat dari deg menur katukang sababara lengka. Purbaya siriung wasi bulung mancu dinatang tungan anak. Merahatikan ujai lawan bayi nyarita di barung yang seri. Ukur sakit tu kemampuan ilmu silat selain teh sengko, si sengko kuat linglung. Atuh dah entong boroning selain anu kelinglung sengko. Cek dewek pun kabeneran ayana di dia ayah sirawing diwa wajah ku aing mah. Mejrel ku aing mah si wawala kereta. Asok wanita ni selain sengko, ah, in pernyon-pernyon gitu si teh ha. Kuat linglung mancuh kentang tungan anak. Bari ngahegak ngatur napasna musirkeun panetepna ka Purbaya baitus nyarita. Hayya hayya, kamu selalu anggap enting lawas sa Purbaya. Hah? Bisa jadi kamu punya ilmu silat hebat, tapi owe tidak takut mati ha? Dalam pertarungan ini owe tidak takut mati. Ha, awalnya owe tidak takut mati Purbaya. Owe masih walani lanjutkan pertarungan ini ha? Awas lu wis ya. Gebrog wae. Alah, hade mun kitu mah ayeuna giliran dewek anu bakal narajang. Si lain montong mun sakedeung dibakar roboh abobengkang. Montong kaduhung sesengko sakeuring abobengkang eueuh nyawaan sia. Gebrok ku aing mah sengko. Mangklu kawas lain geus mali bari ampun ku dewek. Tadah sia. Jurewa cilung Purbaya siruyung wasi bulung harita maju narajang bari metakeun senjata ruyung wasi wulungna. Angin semeran panarajangna lebak kuat kana badan lawan. Sabuk hiuk hus. Senjata ruyung Purbaya ngarah kana sirah lawan. Mun kena kana sasaran geus bisa dipastikeun nu jadi lawan bakal bejar di sirahna sarita. Tapi kuat linglung harita nyobaan ngimbangan panarajang lawan. Pedangna dipake naki senjata lawan. Tapi kaistimewaan ilmu silat lingkar jagat dina waktu anu bareng bisa ngalakukeun dua panarajang anu babarengan. Senjata ruyung wasi wulung bisa dibendung ditakis ku pedang lawan. Tapi tajongan suku kenca geus teu sempet bisa disingkahan ngahantem kana lebah iga burung lawan.
sabuk hiuk, buset hiuk tang, sabuk hiuk, kekes ayah. Ayah, si gelo, alo, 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 si gelo, ayo wala kena, alo, alo, pulang aja, pulang aja. Pikeun anu kadua kalina harita jago ti Batawi kuat linglung teh ngagero nahan ka nyeri bari ngadarig deug mundur ka tukang sababara lengka. Purabaya mancu dina tangtunganna bari mahatikeun nu jadi lawan nyarita di Banjung Siri. Cek dewek naon sengkolilung. Geus dua kali silaing kabeunangan ku panarajang dewek euy. Masih kena untung si lain saukur ngadarik deg menurut ka tukang. Sakedeng deimah dengekin-dengekin kujujubil si lain segok. Si lain bakal rubuh ngababengkang ewe nyabaan dulu siya. Purbaya nyelang ngararet ka tempat natil urang murid paguron jaji mandiri. Tetela ngan ke tinggal duaan anu nyaksian karena eta kejadian. Anu saurang deimah geus ini tek terus kabejaan kasih jari sakti. Sedengkeun jago Batawi kuat linglung harita ngawangun di pasangan manehna panasaran hayang panarajangna bisa kena kana sasaran nyata panon anu jadi lawan. Hayah hayah weh ulun merasa kalah siapul bayak kelo ha pertarungan akan terus langsung ha sampai weh lobo atau kamu orang yang lobo siapul bayak kelo hahaha. Gelehat si lain sengko magejing hayang rebuhkeun dewek sakarupa. Si lain anu bakal roboh mah sengko linglung. Ayeuna ku dewek bakal dibuktikeun kumaha kehebatan ilmu silat Linggar Jaka. Tadah sia. Jurela cilung Purbaya maju dina rajang. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna leuwih dironjakeun. Purbaya harita bener-bener ngarangsek ku panarajangna. Dua urang murid paguron jarji mandiri anu masih ngabandungan kana lumangsung na eta kajadian, harita jadi pada keketegan hatena ningali Purbaya anu ngarangsek anu jadi lawan. Duanana jadi ngaromongkeun kaya anu keur lumangsung. Waduh. Tinggali kajar seperti kiamat, si gana si engkol bakal kada sente, dan kurang lama tu, sabab si Purbaya tu sekarang saya kupan rajang mah, bangun anu temerika sempatan pikeun lawan mas narajang, ya bener, si Purbaya bener-bener garang jeung bayangan, urang lain tu hayang ngabantu, tapi dah non hartina tu, dah pugu urang mah lain tandingan si Purbaya, bener tu, ya tu urang. Memang lain tandingan anak, apaan kabuktian tadi ge urang tiluan maju babarengan ngarup teh ukur ku saga prakang geus pada rubuh. Nu dislampangkeun ku dewek mah menepikeun ka si engko tarung naon teh si engko tamuna guru urang nepikeun ka dibinasakeun ku si Purbaya. Eta nu dislampangkeun ku kuring mah. Bener teu? Bunyi ka kitu pisan jalan pamikiran di dieu ge sarua sorojing di dinya. Tutuk-tutuk euy. Jalikan si engkau bangun anu geus kawalahan nyingkahan jeung ngabandung nakis panarajang lawan. Jalikan. Dua urang murid paguron musrikeun diperhatianana ka tempat tumangsungna tarung. Harita rangsekan panarajang Purbaya boh kacepetan kitu deui kakuatanana geus teu bisa diimbangan ku anu jadi lawan. Sauk hiu. Ush. Hiuk, hush. Kajadian seterusna pedang dina cekelan kuat linglung lepas dina cekelanana lantaran suku katu Purbaya najong kana pigelang leungeun katu lawan ngajadikeun pedang lawan lepas dina cekelanana. Dakeus. Dina waktu anu bareng senjata ruyung Purbaya harita ngahantem kana sirahna pendekar Tiongkok kuat linglung. Sirahna pejat sapisan saharita. Sauk, hiuk jebrak, gas, hai! Yeah.
Buat linglung ngagero tarik nakaran anu satelusna ngacung ke rubuh dina kayaan sirah basa ku getih. Ngarajat sakredeng sukuna anu satelusna cicing pikeun salilana dina kayaan panon anu bunceli. Purbaya siruyung wasiwulung mancu dina tangtunganana. Nyelapkeun diruyung wasiwulungna dina cangkengna anu beulah kenca. Terus ngareret kadua urang murid paguron anu beungeutna bangun anu parias eueuh getihan. Kasaksian ku Sileng duaan sia. Singgol linglung akhirna mah modar dina kayaan babatokna penjal sapisan dihantem ku senjata dewek. Geus Sileng duaan rek dilapati maju ngabantu hayang modar kawas singko asok sia. Maju deui Sileng duaan. Tong saurang-urang dua nana sia. Dua urang murid paguron unur-unuran ka tukang. Salah saurang di antarana harita nyarita, teu sapisan-pisan rek maju ngabela purup ngabela moal moal ngabela Purbaya. Tong ulah tu kuring duaan ulah dipaehan. Ayo kabur. Gajlong gredog. Bratak. Dua urang murid paguronting karajeng terus salumpatan ningalkeun eta pantepatan sieuneun ku Purbaya. Dasar cacing cau kalabur salumpatan sarireun modar. Geus waktuna ayeuna aing ngacorag kagogobrogna sejari sakti. Dakuan ku Sileng jaga sinangling. Dewek bakal datang pikeun mawa ayu mah nganti pamajikan Sileng. Sileng mun teu mikeun si ayu dibawa ku dewek geus bisa dipastikeun Sileng bakal acal binasa kulengan dewek jaga sinangling. Dagoan syah kedatangan aing. Purbaya lempang gagah. Jangan ninggalkan etapa tempatan geus teu malire kayaan anu jailawan anu geus ajal binasa kudengina. Sedengkeun si jari sakti jeung anikanti kitu di jaka sinangling jeung ayu manganti. Opatanana masih kene ngariung paguneman jaka sinangling anu haita keur cumarita. Ngaturkeun nuhun kana pedaran ti Mang Jari Sakti. Ginaan rupi-rupi pengalaman salami ngemban pancen janten pupuh dusun Panembong. Memang leres anu disaurkeun tadi ku Mang Teh. Keamanan Pilemburan sareng kasalametan sakumna warga pangeusi Pilemburan ge janten tanggung jawab pupuh lembur. Bener kitu Angling. Sakumaha nu kungsi karnapan ku Mang? Waktu daerah dusun Panembong dijadikeun markas kutuan Pandebur Teh. Apa warga dusun Panembong anu jadi korban mah? Sasa dijadikeun kerja paksa. Digawe ngabangun markas bari henteu diburuhan. Anu matak ari geus bebas mah tina pangaruh jeung kakawasan Tuan Pandebur. Apan kaayaan di lembur ge jadi tenang deui ayeuna mah. Malah kajadian harita waktu ngagempur markas si Tuan Teh mun teu dibantu ku Angling. Mimpin barisan seta dharma santang tuh bisa bebas ya dusun Panembong teh tina pangaruh jeung kakawasan si Tuan Pandebur. Anu matak mangsa keluarga kitu di sakumna warga ieu lembur tangtuna oge ngarasa kautangan budi ku Angling teh. Jaka sinangling geus rek pok pisan ngomong harita jadi henteu tulus. Sabab di luar aya nu kaketro kana panto. Anikanti nu harita sengkat nangtung terus muruk ka lebah panto. Barang brai panto dibuka, tetela anu ngajanteng di luar teh murid paguron anu geus initi heula rek bebeja ka si Jari Sakti ngeunaan kadatangan Purbaya si Ruyung Wasiwulung. Anikanti neuteup ka eta murid paguron beutus carita. Kumaha aya naon? Meni bari jeung ahega kitu Kang Edeng aya naon? Iya Nyimas. Aya anu kedah ingal didugikeun ka Den Jari Sakti yeuh, penting-penting pisan.
penting-penting bener asina nyimas. Oh, badinya harus kapunance, Kang Edeng teh. Mohon mangga sok kalebet atuh. Sanggeusna dititah asup ka jero imah. Harita langsung murid jariji mandiri anu ngaran Kang Edeng teh langsung madep ka sejari sakti. Diuksila dihareupeunana si jari sakti netep ka Kang Edeng betus nyarita. Kumaha aya naon ieu teh Kang? Nepikeun Kang hegak jeung ngesang kawas kitu geuningan. Jika sok jelaskeun aya naon Kang? Kieu ieu teh Den. Akang dugikeun ka ngahegak ieu teh lumpat Den. Margi kedah enggal ngawartosan ka Aden ieu teh. Ari margi memang akang tadi tiluan teh nyeta dugikeun ka rerebutan sagarupi Den. Ayu manganti milu mairan caritaan ditujukeun ka Kang Edeng. Anu pogo atuh ngajelaskeun anak Kang Edeng sok tenang we tenang. Sok tenang. Atur heula napasna. Nyarita bae jeung ahega kitu mah jadi teu pogo ka hatina oge. Sok tenangkeun heula. Atur napas. Teu kudu rusuh di nyaritana. Tenang we tenang nya. Supaya ka harti laras ka hartos si Mas. Tapi da ieu mah penting pisan nya Mas. Akang teu tiasa tenang teh. Janten kieu Den. Tadi teh akang tiluan sareng Oman oge Pepen nuju jalan-jalan tapina pasaran nok sareng jalma anu teu bubuh naroskeun Den Angling sareng Ayu Manganti kitu Den. Akang tiluan kasinggung ku sikep oge caritanana Den. Tapi eta jalma ilmu silatna memang hebat Den. Si jari sakti kerung bari neuteup ka Kang Edeng terus kedalisan. Ke heula masih kene kurang jelas jeung masih kene can ka harti ieu teh eta Kang. Tenangkeun heula, atur heula napas, terus cina ngajelaskeunana teh kudu nyusun kumaha jujutanana. Para bisa ka harti ku sarerea. Bieu pan nyabit ka Angling jeung Ayu. Anu aya di dieu. Sikan dijujut heula anu timimiti heula Kang. Janten memang aya mimitina ieu teh Den. Nya cing sok jelaskeun. Ayeuna ku Akang bakal dijujut ngeunaan kajantenan anu lumangsung tadi Den. Janten kieu ieu teh Den jujutanna teh. Kang Edeng harita terus nyaritakeun ngeunaan runtuyan kajadian. Timimiti pasarandok bangih jeung Purbaya si Ruyung Wasiwudung. Anu nanyakeun ngeunaan Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti geus datang ka dusun Panembong. Sagarupana harita dijelaskeun ku Kang Edeng. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganana harita Kang Edeng mungkas guaranana. Janten kitu Den, kajantenan anu tadi lumangsung teh Den. Akang teu terang teh. Kumaha pungkasanana carung engko kuat linglung hayonan Purbaya Den. Margi akang mah ngalumpat ngabujeng ka dieu bade ngawantosan Aden kitu. Si jari sakti ngabagikeun paneuteupna ka Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti. Narik napas panjang terus kedalisan. Nyusul ka dieu tanungaran Purbaya teh geuningan. Jadi mun kitu mah eta nungaran Purbaya teh masih kene panasaran. Keukeuh hayang mawa Ayu. Sok sanajan geus kungsi digagalkeun ku Amarawing. Karena pamaksudanna tapi sigana mah maehna diparengkeun naon teh diparentahkeun deui ku Kiwaram kaspikeun anu kadua kalina. Ayu Manganti anu harita nyarita bae neuteup ka si jari sakti. Mohon leres kitu rupina mah Mang Jari. Nguping kana keterangan ti Kang Edeng mah kaayaan eta Purbaya teh tos langkung ngaronjal kamampuan ilmu silatna. Moal buah dibantu ku Kiwarangka sigana mah. Janten kumaha atuh ieu teh Kang Angling? Ayu Manganti ngaret ka Jaka Sinulanging anu jadi salakina. Anu direret dina sikapna anu tenang harita terus ngajawab. Nya kudu sing hareupan ku Akang atuh yuk. Firaku Akang rek mikeun anu jadi pamajikan di bawah teu pupugu.
Karep jeung pamaksudan jalma anu ngaran Purbaya dina ngalaksanakeun parintahna Ki Warangkas jelas mangrupa kanyataan anu kudu bisa diungkulan. Kangaranan anu jadi salaki akang bakal naruhkeun jiwa lah demikeun ngabela anu jadi pamajikan. Anikanti harita milu mairan caritaan. Bi Aning ngarojong kana sikap pamadegan Angling. Jalma sapertos Purbaya mangrupa gangguan kana katengah rumah tangga Angling jeung Ayu. Ya urang memang kudu bisa ngungkulan eta jalma, bet piraku Ayu kudu dibawa ka Banjar Haliwungan. Ah, kurupa-rupa wae. Bet mang jadi getang tuwe bakal milu ngabantu. Leres teh Kang? Anikanti ngareut kasih jari sakti. Anu direret unggeuk bet terus carita. Angling kitu deui Ayu. Henteu kudu salempang. Urang sing hareupan babarengan eta jalma nu ngaran Purbaya teh. Beut mang ditemikeun ari Ayu manganti nepikeun ka kudu dibawa ku si Purbaya mah. Jadi urang daguan we ieu mah kadatanganna. Sok Kang Edeng mulang we nuhun nya kana kataranganna mang. Ya Kang Edeng. Kang Edeng geus kitu mah terus medal sila. Ayu manganti harita terus nyarita deui ditujukeun ka si jari sakti. Punten we ka Mang Jari Sakti sareng Kabi Ani. Ayeuna janten kalibat kana masalah pribadi abdi. Ari manawi teh satutasna kamari. Karep pamaksudan Purbaya tos digagalkeun, moal aya deui tindakan susulan. Si Jari Sakti ngabagikeun paneuteupna ka Jaka Sinangling jeung Ayu Mang Anti, baitus nyarita. Ayu kitu di Angling teu kudu boga pamikiran saperti kitu. Di antara keluarga urang teh lain anu sejen. Jadi mun Mang Jari ayeuna jadi milu kalibet karena ieu masalah, memang kudu kalibet. Naon sabab